Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngawas kana ieu kitab Fathul Ijar kalawan ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparina nikmat ageung di dunia sinarung di akhirat. Rahimi tur anu maparina nikmat alit di akhirat unggul. Alhamdulillah sadayana puji lillahi eta tetep kagungan Allah. Alladzi anu jalla anu maha agung naon kodruhu darajatna itu ladzi wa azza sareng maha mulya naon jaruhu kaagunganna itu ladzi alladzi anu ja'ala anu parantosna jadikeun itu ladzi ladzi itu Allah maksudna annikaha kana nikah sababan kana jadi sabab libako inasil anami ikan tetap turunan pirang-pirang makhluk wawasilatan serang jadi lantaran ilashtibaki syu'ubi karena sumarambahna pirang-pirang golongan wal akwami serang pirang-pirang kaum wassalatu serang ari rahmat wassalamu serang kasalamatan ala sayyidina eta moga tetap ka Gusti urang sadayana Muhammadin tegesna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mustafa anu dipilih sahibil izzi anu ngagaduhan kamulyaan wasidqi sareng kabeneran wal wafai sareng nyumponan wa ala alihi sareng kakulawargina Kangjeng Nabi wa sahbihi sareng kasahabatna Kangjeng Nabi asyarafa anu pada mulya Nujumul huda anu jadi pirang-pirang bentang na hidayah atawa lantaran hidayah wasofa sarang bersih na hati amma ba'du anapan saparantosna maca bismillah alhamdulillah salawat sinarang salam ka Kangjeng Nabi pahadihi mangka ari iya kurwasatun maksudna ari iya teh ari iya anu hadir dina hati musannif kitunya fahadihi mangka ari anu hadir dina manah musannif kurosatun etate pirang-pirang lembaran sogirun anu alit hajmuha sogirun anu alit naon hajmuha bentukna itu kurosah latipun anu lembut naon syakluha bentukna itu kurosah jalilun anu agung naon kodruha ukurana atawa pangkatna itu kurosa azimun anu agung naon napuha kamanfaatanana itu kurosa tashtamilu anu ngarima ngawungku itu kurosa ala fawaida kana pirang-pirang paedah muhimmatin anu penting tata alaku anu narima cumantel itu fawaid bibang lima kana sawarehna perkara lin nikahi anu tetep pikeun nikah minal harsi nyatana tina jima wa sori auqatihi sareng pirang-pirang rahasia pirang-pirang waktuna itu harsun wa tadbirihi jeung tata carana itu harsun wama jeng perkara li khilqatil abkari anu tetep itu ma pikeun bentukna parawan atawa pirang-pirang kaparawanan minal ajaibi nyatana tina anu ngagetkeun wal asrori sareng pirang-pirang rahasia jama'atu ngumpulkeun kuring ha kana itu kurosah wal taqattu sarang mulungan kuring ha kana itu kurosah wa naqaltu sarang nukil kuring ha kana itu kurosah min fuhulil ulama'i dina kitabna pirang-pirang ulama warlijali sarang pirang-pirang anu jago mana moga-moga maparin nugraha humka itu rijal
jeung fahulil ulama atawa kanu kabeh bisa saha Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala binayanil fawzi kalawan ngarawatna kana kabagzaan kanu kabagzaan kabagjaan wal ifdoli sareng pirang-pirang anugerah. Wasama itu sareng ngaranan kuring ha kana itu kurosah bifathil izari kungaran fathul ijar fi kasfil asrori dina mukakeun pirang-pirang rahasia leukotil harasi pikeun pirang-pirang waktu najima wa khilqotil abkari jeung bentukna kaparawanan pirang-pirang kaparawanan atawa seputar keperawanan. Wallaha sarang ka Gusti Allah Ta'ala bari nama haluhur Allah nas'alu nyuhunkeun abdi sadaya ayya ja'ala kana yen muga ngajadikeun Allah hakana itu kurosah nafiatan kana anu manfaat atawa kana kamanfaatan lana pikeun abdi sadayana wali ikhwanina sarang pikeun pirang-pirang dulur abdi sadaya al muslimina anu arislam kabeh waya jala sarang yan moga ngajadikeun Allah hakana itu kurosah dakhiratan kana simpenan lana pikeun abdi sadayana wali walidina jeung ka ibu bapa abdi sadayana yauma la yanfa'u dina poenan teu aya manfaatna naon malun harta wala sareng teu aya manfaatna naon banunun anak ilaman kajaba jalma ata anu datang itu man Allah ka Gusti Allah biqalbin kalawan mawahate salimin anu salamet min afatil qalbi tina penyakit-penyakit hate wasu'izununi sareng gorengna sangkaan. Ya'lam kudukanya hukun ku anjun anna nikaha kana sanyanyana nikah teh sunnatun eta sunat margubatun anu dipika resep watorikotun sarang jalan mahbubatun anu dipika cinta di'an nabihi karana sanyana dina eta nikah teh bako utana suli di'an nabihi karana sanyana eta tetep dina itu nikah teh bako utana suli aya langgengna turunan wadawa mutawasuli jeung langgengna hubungan faqad harodo mangka nyata faqad harodo mangka nyata geus ngagegerehanan hukana itu nikah saha asyari'u syari' al-hakimu anu ngahukuman faqala mangka ngadawuh Gusti Allah azza anu maha luhur Allah min qailin barina anu ngadawuh fankihu ma taba lakum kana ayat fankihu ma taba lakum fankihu mangka pek kudu nikah rancin kabeh ma ka istri toba anu alus itu ma lakum pikeun rancin kabeh minan nisa'i nyatana ti pirang-pirang awewe masna kana dua wasulasa sarang kana tilu waruba'a sarang kana opat al-ayah kudu macakan anjen kana sampurna na ayat cekabala wallahu a'lam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim wakula sarang adawuh Gusti Allah wa min ayatihi kana ayat wa min ayatihi min ayati jeung eta tetep dina sapali ciri kekawasaan Allah an khalaqo ari yen ngadamel Allah lakum pikeun aranjeun kabeh min anfusikum tina awak aranjeun kabeh azwajan ka pirang-pirang bojo litaskunu karana supaya tenang aranjeun kabeh ilaiha ka itu azwaj wa ja'ala jeung ngajadikeun Allah bainakum di antara aranjeun kabeh mawaddatan kana kacinta wa rahmatan sareng kanyaah al-ayah kudu macakeun anjeun kana sampurnana ayat wa qala sareng ngadawuh Allah wa ankihu al-ayama minkum as-solihin min ibadikum wa ankihu jeung kudu narikah aranjeun kabeh al-ayama ka istri anu nyorangan minkum ti aranjeun kabeh was-solihin jeung ti pirang-pirang anu soleh min ibadikum ti golongan hamba-hamba aranjen wa imaikum jeung ti pirang-pirang amat aranjen ya kunu lamun mahbukti itu istri jeung solihin teh pukoroa eta pirang-pirang anu pakir
Yugeni maka bakal ngabenghareukeun atau bakal nyugihkeun hum ka itu ayam jeung solihin, istri jeung solihin, saha Allah Gusti Allah min fadlihi tina karunia-Na Allah. Al-ayah kudu macakeun anjeun kana sampurnana ayat. Wa min ignaihi jeung eta tetep tina sapalih ngabeungharkeunana Allah Ta'ala barina maha luhur Allah lahum kaitu ayam jeung solihin. Maksud ayam teh ayama nya tadi istri. Annar rujula ari sanyanya nalalaki qabla duhulihi dina samemeh asupna itu rajul fi qayyidin nikahi dina percantelan pernikahan. Lahu eta tetepikeun itu rujul yadani ari aya dua panangan wa rujulani sareng dua sampean wa ainani sareng dua soca wa goiruha jeung salianti anu kabeh minal jawarihi tina pirang-pirang angga hota badan bihiddatiha kalawan hiji-hijina itu jiwarih jawarih fakot wungkul walakin sareng tetapi na kulama dakhola samang-samang saasup itu rijal rojulnya sanes rijal rojul bihi dina itu nikah sorot tah jadi naun tilkal a'da'u itu pirang-pirang angka hota teh tata do'afu eta jadi tikel-tikel itu a'da di'afa ini kalawan dua kali tikelan biziyadati a'da izawjatihi kunambahan angga hota kunambahan pirang-pirang angga hota bojona itu rajul ilaiha kana itu a'da atawa kana itu jawarihnya ilaiha kana itu jawarih alataro nahatu apal anjen anal arusa tak kana sanyanyana panganten istri iza kolat dimana-mana ngucap itu arusah lil arisi ka panganten pameget liman eta tetep bikin saha yadaka ari panangan anjen kolat nyerius itu aris laki bikin anjen wa iza kolat sang dimana-mana ngucap itu arusah lahuka itu aris liman eta bikin saha anfuka ari pangambung anjen kolat ngucap itu aris laki bikin anjen wa iza kolat sang dimana-mana ngucap itu ngucapnya rioslahnya jadi dimana-mana ngucap itu aris lahuka itu dimana-mana ngucap itu arusah lahuka itu aris aedon aedon dei liman eta tetepikin saha aina ka ari soca anjen kolak makanya rios itu aris laha ka itu arusah ujiban barina ngajawab pemun isan jen barina ngabebetah atawa ramah laki eta milik anjeun wah kata jeung nyakitu satuluyna bakola sareng dawu saha sallallahu alaihi wasallam kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam ya ma'asyaral sababi hei golongan pirang-pirang pamuda man arisin saha jalma istato'a anu kawasa itu si man minkum ti aranjeun kabeh alba'ata man arising sahajal ma eta istato'a anu kawasa itu man minkum ti aranjeun kabeh alba'ata kana biaya nikah falyatazawwaj mangka kudu nikah aranjeun falyatazawwaj mangka kudu nikah itu man ulah anjeun fa innahu dasanya nyana itu nikah teh agodu eta leuwih meureumkeun lil basori kana paningali wa ahsanu jeung leuwih ngaraksa lil farji kana farji al hadisa kudu macakeun anjeun kana sampurnana hadis wal ba'atu jeung ari anu disebut ba'ah teh annafaqatu eta napakah adzahiratu anu zahir wal batinatu jeung anu batin kama sapertikeun katerangan kila anu dicarioskeun itu emak wa qala sareng nyarios kanjeung nabi sareng adawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aidon deui tazawwajul waluda kana lafad tazawwajul waluda tazawwaju kudu narikah anjeun kabeh al waluda ka istri anu seueur budakna maksudna katurunan seueurnya turunan seueur budak al waduda anu
nyaahan fa ini dasanya nyana kuring mukathirun eta anu ngalobakku anu ngalobakeun bikum ku aranjeun kabeh al umama kapirang-pirang umat yaumal kiamati dina poe kiamah al hadisa kudu macakeun anjeun kana sampurna na hadis au kama qala atawa sapertikeun au kama atawa sapertikeun katerangan qala anu nyarioskeun ulama kana itu emak wagoiriha jeng salianti anu tos dicarioskeun atawa mazkur minal ayati tina pirang-pirang ayat wal ahadisi sareng pirang-pirang hadis bayanul harsi ari ieu bab bade meretelakeun bade meretelakeun jima atawa tatandurannya tatanduran maksudna jima waswari aukoti jeung pirang-pirang rahasia waktuna yaitu harsun ya'lam kudu kanyahokeun ku anjeun anal maksuda kana saenya-enyana anu dimaksud al-azama anu penting minan nikahi tina nikah teh eta at-ta'abbudu ibadah wa taqarrubu sareng gawe deheus ka Gusti Allah wa itba'u sunnati rasuli sareng nuturkeun kana sunnahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tahsilul waladi jeung ngahasilkeun budak wa nasli sareng turunan di anna bihi karana sanyana eta tetep ku itu nikah teh bako al-alami ari tetep na alam wantidhomahu jeng ngaruntuina itu alam wabitarkihi sarang kuninggal kenana-kana itu nikah wa ihmalihi jeng nganggur kenana-kana itu nikah khorobuhu etate aya ruksakna alam wadirosuhu jeng ancurna itu alam cekapula wallahu'alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim wa ma'lumun sarang parantos dicarioskeun sarang parantos dikanyahukeun naun annahu sanyayana kalakuan layah sulu mual hasil naun alhasodu panen illa binasril badri kajaba kalawan nebarkeun binih alal ardi kana tanah awalan dina mimitina waharasiha jeng nandur kenana itu badrun wazariha jeng ngurusna itu badrun diturukin kalawan pirang-pirang jalan wa kaifiyatin jeung pirang-pirang tingkah atawa cara maklumatin anu geus dikanyahokeun indal falahi mungguh tukang tani wantizoril madadi jeung ngadagona pirang-pirang waktu ila budu wisolahi nepika jelas pisan kapantesan atawa jelas alusna wakadzalika sareng nyakitu deui layah sulu moal hasil naun alwaladu budak wanaslu jeung katurunan illa bibasi bidrin badrin kajaba kalawan illa bibasi badri zauji kajaba ku nancepkeun binihna salaki ala mazru'atihi kana tempat pepelakanana itu zauj wa zara'atihi tegesna tempat pepelakanana itu zauj allati anu hiya anu ari itu lati halilatuhu eta bojona itu zauj kola ngadawu Gusti Allah Ta'ala barina maha luhur Allah nisa'ukum harithul lakum kana ayat nisa'ukum harithul lakum nisaukum ari pirang-pirang istri aranjeun kabeh harusun eta teh sawah lakum atawa ladang lakum tetep pikeun aranjeun kabeh fatu mangka kudu ngadaratangan aranjeun kabeh harsakum kana sawah aranjeun kabeh annasyitum tina kumaha wae karep anjeun wakodimu jeng kudu ngahulakun anjen liangfusikum kana diri aranjen al ayah kudu macakun anjen kana sampurnana ayat
Fasababu nuzuli hadhihi al-ayati sareng ari sabab turunna ieu ayat eta annal muslimina sanyanyana pirang-pirang jalma anu Islam. Qalu eta ngarucap itu muslimin. Inna nati kana lafad inna nati. Inna sanyanyana kami nati eta ngajima kami an-nisa'a ka pirang-pirang istri. Barikatin barina anu naon barikah teh. Barikatin barina anu depaknya atawa bari calik eta si istri. Wa qaimatin jeung barina anu nangtung wa mustalqiyatin jeung barina anu nangkarak. Wa min baini aydihinna jeung tina arah-arah beulah hareupna eta nisa. Wa min khalfihinna jeung tina tukangna eta nisa ba'da ayyakuna dina sabada yen bukti. Saha al-matiu anu dituju wahidan eta teh hiji. Fakolat mangka tuluy ngucap saha al-yahudu yahudi ma antum kana lafad ma antum ma henteu aya antum ari arancen kabeh teh illa bahaimi eta teh kajaba saperti oh aya amsalnya di dia teh di dia mata ayaan la ala suwab illa amsalil bahaimi kajaba saumpamana pirang-pirang satu hewan lakinna tetapi na bukti urang sadayana nakti eta ngaji ma urang sadayana hinna ka itu nisa ala hayatin natepan kana tingkah wahidatin anu sahiji wa inna jeung sanyanyana kami la najidu eta yakin mendakan kami fitaurati dina kitab Taurat anna kulla ityanin kana sanyanyana saban-saban jima tuta anu dijima sahaan nisa'u pirang-pirang awewe gairul istilqoi kana salianti bari nangkarak danasun eta teh goreng indallahi mungguh Allah. Fa akdzaba maka ngabohongkeun saha Allah taala Gusti Allah taala al yahuda ka yahudi fa fi hadhil ayati mangka eta tetep dina ieu ayat dilalatun ari aya anu nuduhkeun ala jawazi ityani rajuli kana meunang ngajimana hiji lalaki zawajatahu ka pamajikanana itu rajul ala ayyi kaifiyatin netepan kana tingkah kumaha bae wahalin jeung tegesna tingkah sya'a sakarepna itu rajul min kiamin nyatana tina nangtung wa kuadin jeung diuk wastilqoin jeung nangkarak wa min ayyi jihatin jeung ti mana wae arahna sya'a karep itu rajul min faukin rek ti luhur wa min tahtin jeung ti handap wa min waroin jeung ti tukang wa min kudamin jeung ti beulah hareup wa fi ayyi waqtin jeung dina iraha wae waktuna sya'a karep itu rajul fi laili dina waktu peuting awin nahari atawa dina waktu beurang pangadaan kana dina sabada-bada dina sabada yen bukti itu jima teh fi simamin eta dina jalan wahidin anu sahiji maksudna mah jalan payunnya pelawangan payun ulah kana pelawangan angker. Lakin kola tetapi nanya rios saha ahlul ilmi ahli ilmu man jama'a kana lafad man jama'a man arising saha jalma jama'a anu ngajima itu man zaujatahu ka pamajikan anak man fili laylatil jum'ati dina malam jum'at yasiru tah bakal jadi saha alwaladu budak teh hafidhan eta anu katalar fi kitabillahi kana kitab Allah ta'ala barina mahaluhur Allah. Waman jeung arising saha jalma jama'a anu jima itu man fi lailati sabati dina wengi sabetu yakunu tah bakal bukti saha alwaladu budak majnunan eta anu gelo. Waman jeung sing saha jalma jama'a anu ngajima itu man fi lailatul ahadi dina wengi ahad yakunu tah bakal bukti saha alwaladu budak sarikon eta anu tukang maling limilki gairihi kana milik salianti itu walad au zaliman atawa anu zalim.
Wa man jeng sing saja mak jamaah anu jima itu man fi lailatil isnaini dina bongi Senin yakunu tah bakal bukti saha al waladu budak fakirun eta jadi jalma fakir au miskinan atawa jalma miskin au radian atawa anu ridho li amrillahi kana pirang-pirang urusan Allah wa qadaihi jeng pepasti ti Allah. Wa man jeng sing saha jalma jamaah anu jima itu man fi lailatil sulasai dina maleman salasa yakuna tah bakal bukti saha al waladu budak barlon eta anu gawi hade lil walidaini ka indung bapa. Wa man jeung sing sahaja ma jamaah anu jima itu man fi lailatil arbi'i dina wengi rebo yakuna tah bakal bukti saha al waladu budak kasirul akli eta anu loba akalna au kasirul ilmi atawa anu loba amalna ilmuna au kasirul syukri atawa anu loba syukuranana. Waman jeng sing sahaja ma jamaah anu ngajima itu man fi lailatil khamisi dina wengian kemis yakunu tah bakal bukti saha al waladu budak mukhlisun eta bakal jadi jalma anu ikhlas fi kalbihi dina hatena itu wala dicekapala wallahu'alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Waman jeng sing sahaja ma jamaah anu jima itu man fi lailatil idi dina wengian lebaran yakunu tah bakal bukti saha al waladu budak za siti asobi'a eta anu ngagaduhan genep pirang-pirang kamo. Waman jeng sing sahaja ma jamaah anu ngajima itu man zawajatahu ka pemajikan man ma'ata kalumi sarta na ngobrol yakunu tah bakal bukti saha al waladu budak abekama eta anu pireu. Waman jeng arsing sahaja ma jamaah anu jima itu man fi zulmatin dina anu poek yakuna tah bakal bukti saha al waladu budak sahiron eta anu tukang sihir. Waman jeng sing sahaja ma jamaah anu jima itu man ma'asiroji sarta keayaan caang yakuna tah bakal bukti saha al waladu budak hasanu suroti eta anu alus rupana. Waman jeng sing saja ma jamaah anu ji ma itu man ro'yan barina ningali aurotal mar'ati kana oratna istri yakuno tah bakal bukti saha al waladu budak a'ma eta anu lolong au a'mal kolbi atawa anu lolong hatena. Waman jeng sing saja ma jamaah anu ji ma itu man sa'ila zadi barina menta kana bekal lisaparin karena nyanyabaan yakuna tah bakal bukti saha al waladu budak kadziban eta anu ngabohong. Waman jeng sing sajal ma jamaah anu jima itu man tahta syajarati dina handa pentang tahta syajaratil matumi dina handa pun tatangkalan anu bisa didahar naun samruha buahna itu syajaroh yakuna tah bakal bukti saha al waladu budak maktulal hadidi eta anu maot kusabab besi au maktulal goroki atawa maot kusabab titeuleum au mata atawa maot itu walad fi hadmi syajarati dina ruruntuhan tangkal kai atawa katinggang ku tangkal kai. Kola nyeriosah ahlun ilmi ahli ilmu wayan bagi kana lafad wayan bagi sarampar yogi lil arusi panganten naun arba'atu asya'a opat pirang-pirang perkara awaluha ari anu kahijina tina itu arba'ah akhdul yadaini eta nyepeng kana dua panangana istri wasaniha jing ari anu kadua natina itu arba'ah eta masuk sadriha nyabak dadana itu mar'ah wasalisuha jing ari anu katilu na tina itu arba'ah teh takbilul khuddaini eta nyium kana dua pipi na mar'ah warabi'uha jeung ari anu kaopatna tina itu arba'ah eta qiraatul basmalah ti maca basmalah inda idkhaliz zakari dina nalika ngasupkeun zakar fil farji kana farji. Waqala sareng ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man jama'a kana lafad man jama'a man sing sahaja mak jamaah anu ngaji mak itu man zaujatahu ka pamajikanna man intal haid dina nalika waktu haid fakaanna ma jamaah maka kaya-kaya ngaji mak itu si man teh ummahu ka indungna itu man
sab'ina marlatan kalawan 70 balikan. Al hadisa kudu macakeun anjeun kana sampurnana hadis au kama atawa sapertikeun katerangan kola anu ngadawuhkeun Kanjeng Nabi nafisatun dzurifatun. Suila ditaruh sahabatul masyayihi sawara pirang-pirang guru anin ni'ma anin ni'amid dunya anni kila. Ya teh aya anu an aya anu ngange alif lam anni madunya aya anu teu ngange alif lam anni amidunya. Suila ditaros sahabat abdul masyaihi sawarah pirang-pirang guru anni ami dunya ti pina pirang-pirang nikmat ta dunya kam eta sabaraha hia ari itu ni'am. Fa ajaba maka teras ngawaler itu abdul masyaih yanaha kana sanyanyana itu ni'ami dunya teh kasiratun eta seueur la yuhsa anu teu bisa diitung naon ada duha bilanganana itu ni'amu dunya. Kala ngadawuh Gusti Allah Ta'ala barina maha luhur Allah wa in ta'uddu ni'matallahi kana lafad wa in ta'uddu ni'matallah wa in ta'uddu jeung lamun mah ngaritung arenjeun kabeh ni'matallahi kana nikmat Allah la tuhsu mangka moal bisa ngitung arenjeun kabeh hak kana itu nikmat walakin sareng tetapi na a'zamuha ari pang gede-gede na itu nikmat dunya. In hasoro eta karengkes itu azam fi salasati asya'a dina tilu pirang-pirang perkara takbilun nisa'i tegesna kahiji nyiumna pirang-pirang awewe walam suha jeng nyabakna itu nisa wa idukhalu zakari jeng ngasubkan zakar fil farji kana farji. Kala nyariya saha asya'iru kisya'iru fi bahri rojasi kalawan nganggo bahar rojas. Wani amu dunya serang ari pirang-pirang kanikmatan dunya. Wani amu dunya serang ari pirang-pirang kanikmatan dunya. Salasun etate ayat tilu tu'ata baru anu dianggap itu salasah. Lamsun tegesna kahijinya bak istri watakbilun serang nyium istri watakbilun serang kadua nyium istri wa idakhalu zakari jangka tilu ngasubkun zakar. Wakala serunya resaha akharu syair anu sejen ni'mu dunya ari pirang-pirang nikmatna dunya salasun eta ayatilu tuh syaru anu karingkas itu salas damikun tegesna kahijinya bakulit kela-kela kuma itu macana damiku kulit nyabak kulit ambu karo nyium istri bari toro sare bareng kumaha ieu wacana. Teraskeun bayanu tadbiril harasi ari ieu bade ngajelaskeun ngatur-ngatur tata cara najima. Kola nyarios sahal imamu anu jadi imam al-alimu anu pinter al-alamah anu banget pinterna Jalaluddin tegesna Syekh Jalaluddin Abdirrahman As-Suyuti fi rahmati dina kitab ar-rahmah fit tibi wal hikmah. Ialam kudu kanyahukeun ku anjeun anal jima'a kana sanyinyana jima teh la yasluhu eta henteu alus itu jima illa inda haijani syahwati kajaba dina nalika muncakna syahwat ma'asti anda dilmani sarta dibarengan ku cukupna cai mani. Fayan bagi mangka priyogi naon ayukhrija yan ngaluarkeun itu yan ngaluarkeun hu kana itu mani yan ngaluarkeun jalma meureunnya hu kana itu mani fil hali dina pada harita kama yukhriju sapertikeun ngaluarkeunana eta jalma al fudlata kana sesa cai mani arludi ata anu kotor bil istifrogoti kalawan dikosongkeun kal mushalati sapertikeun pirang-pirang perkara anu ngagampangkeun fa inna fi habsihi dasanyanyana eta tetep dina nahana itu cai mani inda zalika dina nalikana itu haijani syahwah nalika banget nak mencak syahwat
dororon etate bahaya aziman anu gede. Wal muksiru jeng ari jalma anu ngalobakeun minal jima'i tina jima la yakhfa. Panjang keneh cekap pula. Wallahualam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal muksiru sarang ari jalma anu ngalobakeun minal jima'i tina jima la yakhfa eta moal samar deui itu muksir. Tekitu pa ilna dipayun. La yakhfa eta moal samar deui naon haramuhu tereh kolotna itu muksir sarian barina gancang wakillatu kuwatihi jeung saeutik kakuatanana itu muksir wadhuhur syaibi jeung dohirna huis fihi di itu muksir walil jimai jeung eta tetep ikan jima kaya fiatun ari pirang-pirang cara wahia serang ari itu kaya fiah teh antas talkia eta yen nangkarak saha almar atau awewe ala zuhriha natepan kana tonggongna itu marah waba'luha jeng ngaluhuran waba'luha jeng ngaluhuran ka itu marah saha rojulu oh ya'lu merenya lain ba'lu wa ya'lu sara ngaluhuran ha ka itu marah saha rojulu lalaki min a'laha tina arah-arah luhurna itu marah wala khaira jeng ta'aya dei anu leuwih alus pima dina masalah jima ada anu ngalianan itu emak zalika kana itu cara nu tadinya antas salgiar marah ala zuhriha wa ya'luha rajul min a'laha ta'eta min al-hay'ati nyatana tina pirang-pirang tingkah jima summa yula'iba tului ngajak kuyon itu jauh jika ka itu marah mula'abatan kalawan guyon ulin nyakherai khupipatan anu enteng minadomi nyatana tina model nangkep watakbili jeng nyium wanahwizalika jeng saumpamana itu dom watakbil hatta iza hadarot sehingga dimana-mana katingali naun syahwatuha syahwatna itu marah awlaja atawa ngasub awlaja maka ngasubkun eta zawaj kana zakarna watahrika jeng ngagerak-gerakkan zakar itu zawaj fa iza soba mangka dimana-mana keluar naun almaniyu cai mani fala yanza mangka ulah wakanyabut itu zawaj bal yasbir bal yasbir balikta kudu sobar yaitu si zawaj saatan dina sawaktu ma'adomi sarta nanangkup aljayidi anu alus laha ka itu mar'ah fa iza sakana mangka dina dimana-mana nalika fa iza sakana maka dimana-mana geus cicing naun jismuhu awakna yaitu zawaj sukunan barina cicing aziman anu banget naza'a tah ngalepaskeun eta zawaj kana zakar wa mala jeung nyangigirkeun itu si zawaj ala yaminihi kabelah katuhuna itu zawaj hinan naza'i dina nalikana nyabut faqad zakaru mangka nyata nyarioskeun para ulama anna zalika kana sanya'nya na cara seperti kitu teh mimma eta tetep tina sawarehna perkara yakunu anu bukti bihi kalawan itu ma saha alwaladu budak zakaron eta lalaki wayam sahani jeung ngusap itu suami istri farjahuma kana farjina yaitu zaujain wenya wayam ai zaujain teh suami istri wayam sahani jeung ngusap itu zaujain farjahuma kana farjina itu zaujain bihirqataini kudu lamak nadhifataini anu bersih dua nana lirojuli pikeun salaki wahidatun eta sahiji walilamraati jeung pikeun awewe wahidatun eta sahiji wala yamsahani jeung ulah ngusap itu zaujain bihirqatin kulamak wahidatin anu sahiji
Fa inna zalika maka sanyanyana itu ngusap kulamak anu sahiji teh yurisu eta ngawaris itu zalik al-karohata kana pasea. Wa ahsanul jima'i jeung ari anu pangalusna jima ma eta perkara yang akibu anu ngabadaan atawa nuturkeun hu kana itu ma naon nasyatun jag-jag atawa cenghar wa tibu nafsin jeung puasna hate wa baki syahwatin jeung nyesana syahwat wasaruhu jeung ari gorengna itu jima ma eta perkara yang kibu anu ngabadaan hu kana itu ma naun ro'datun ngadeg-deg wadikun jeung sumpek wadikun nafsin jeung sumpek hate wa mautu a'dhoin jeung rasa anggota jeung mautna rasa anggota tubuh saparar gelgoreng cenah eta teh wa gisyanun jeung ribut wa bugdus syahsi jeung mikabenduna jalma almankuhi anu dikawin jadi keheul ka lawan jenisnya keheul ka pasangan. Fa in kana mangkalamun bukti yaitu mankuh teh mahbuban eta anu dipika cinta fahadza mangka ari ieu teh fahadzal qadru mangka ari ieu ukuran kafin eta anu cukup fi tadbiril aslahi dina ngatur perkara anu alus minal jima'i nyatana tina masalah jima. Wadabu jima'i sarang ahli adab-adabanana jima' salasun eta ayatilu qoblahu dina samemehna itu jima' wa salasatun jeng ayatilu salasun salasatun tilu wihandai wa adabu jima'i jeng ahli adab-adabanana jima' salasatun eta ayatilu qoblahu dina samemehna jima' wa salasatun sarang ayatilu halahu dina nalika jima' wa salasatun jeng tilu ba'dahu dina sabada jima' amma salah satu anapun ari anu tilu allati anu qoblahu anu tetep itu lati samemeh jima fataqdimul mula'abati mangka eta kudu ngaheulakeun kana heureuy ulin liati bak karena supaya bungah naon qalbu zaujati hatena pamajikan wa yatayassaru jeung narima gampang naon muraduha naon muraduha kahendakna itu mar'ah atawa kahayangna mar'ahnya gitu syahwatna mar'ah welah cekasarna mah hatta idza ala sehingga di mana-mana ngos-ngosan naon nafsuha napasna itu mar'ah wa kasur jeung loba naon kolakuha gerak-gerikna itu mar'ah wa talabat jeung menta itu mar'ah iltizama rajuli kana nangkepna rajul dana mangka ngadeketan itu rajul minha ti itu mar'ah wasaniatu cikapula wallahu a'lam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wasaniatu sarung ari anu kadua na muro'atu halil jima'i eta ngaraksa kana tingkah jima falayati mangkaulah ngajima eta rojul haka mar'ah wahia bari ari itu mar'ah barikatan eta anu nonggeng lianna zalika karana sanyanya na itu jima bari nonggeng teh yasyuku eta ngaberatkan itu zalik alaiha ka itu mar'ah au ala janbiha atawa kana belah gigirna itu mar'ah li anna zalika karana sanyana itu jima barinya ngigir yurisu eta ngawaris itu zalik waja'al hasiroti kana nyeri cangkeng walaya jalu sarang ulah ngajadikan itu zauj atawa rajul ha kamarah faukahu aya di luhurunana yaitu zauj li anna dhalika karana sanyanya na yaitu jima bari awewe aya di luhur teh yurisu etangawaris itu dhalik al-i'tikoro kana
nyeri jero rahim. Bal mustalkiatan balikta kudu bari nangkarak, rofiatan bari nangangkatkeun rijlaiha kana dua sampeanana itu mar'ah. Fa innahu mangkasanya nyana itu mustalkiatan rofiatan rijlaiha teh ahsanu hayatin eta pang alus, ahsanu hayatil jima'i eta pang alus-alusna tingkah jima. Wasali suha jeng arian, wasali satu jeng arian ukatiluna tina itu salas murong atu waktil jima'i eta kudu ngaraksa kana waktu jima. Ay waktil ilaji tegesna waktuna ngasub kenezakar kana parji. Bita'widhi kalawan maca ta'udh watasmiati serang maca bismillah. Wahaki zakari jeng nyabak. Nyabak wahaki zakari jeng ngagosok-gosok na zakar bijawani bil farji kana pirang-pirang gigir-gigir na farji wagomzi thadiyaini jeng ngaracak-racak dua susuna itu mar'ah. Wanah wizalika jeng saumpamana itu mazgur mimma tina perkara yuhariku anu matak ngahudangkan itu ma syahwataha kana syahwat amarah. Wa amalati jeng anapun ari adab anu katilu fi halil jima'i dina palebah dina tingkah jima. Oh, wa amalati jeng ari anu maksudna anu tilu fi halil jima'i dina tingkah jima dina nalika jima eta fa'awaluha mangka ari kahiji natina itu anu tilu teh kaunul jahdi eta kabuktianana kaunul jahdi biryadotin naun ya bisi lepat tuluykeun bae fi sumtin dina cicing watarofukin jeung lalaunan ulah lurusuhan. Asaniatu ari anu kadua na eta fitahamuli kudu musahakeun inda buruzi syahwatihi dina nalika jelas syahwatna itu rajul hatta yastaufa sehingga hatta yastaufia sehingga kudu ngabarengkeun naon injaluha kaluar cai manina itu mar'ah. Fa inna zalika mangkasanyana itu kaluar cai mani bareng teh yurisu eta ngawaris itu zalik al mahabbata kana rasa cinta fil qalbi dina hate. Asali satu ari anu katiluna eta alla yusri'a yen ulah gagancangan eta si rojul bi ikhroji zakari kana ngaluarkeun zakar inda ihsasihi dina nalika ngarasa keunana eta rojul bima iha kana cai manina itu mar'ah. Fa innahu dasanya nyana yaitu mani mar'ah teh yudifu eta matak ngalemahkeun azakaro kana zakar. Wala ya'zilu jeung ulahnya but eta rajul an hati itu marah ma'ahu kana cai manina itu rajul di anna zalika karana sanyanyana itu azlu teh yaduru eta mantak ngamadaratkeun itu azlu biha ka itu marah. Wa masalah satu jeung anapun ari anu tilu allati anu adab anu tilu allati anu ba'dahu anu tetep dina sabadana itu jima. Eta fa'awaluha mangka ari anu kahijina tina itu salasah teh amru zaujati eta marintahna istri bin Naomi kana sare ala yaminiha kana nyangigir kabelah katuhuna itu marah liakuna karana supaya bukti saha al-waladu budak zakaron eta lalaki insya'ala mengerasakan saha Allahu Gusti Allah. Wa innamat jeng lamun sare eta marah alal aisari bari nyangigir kabelah kencak yakunu tah bakal bukti saha al-waladu budak unsa eta awewe
Hasbamaku ngijir karena kejadian iktadot anu tos nyiptakeun hu karena itu emak naon atajribatu uji coba. Asaniatu ari anu kadua na eta iya kula yen ngucap itu rajul azikro kana zikir al atawa maca itu rajul azikro kana zikir al warida anu kawarid inda zalika dinanalika kaluar mani fi nafsihi dina hatena itu rajul bahwa sareng ari itu zikir teh eta alhamdulillahilladzi khalaqo lafad alhamdulillahilladzi khalaqo alhamdulillah sadayana puji lillahi eta tetap kagungan Allah alladzi anu khalaqo anu parantos nyiptakeun itu lazi minal ma'i tina cai mani basyaron ka manusa faja'ala mangka tuluy ngajadikeun Allah hu kana eta basyar nasaban kana jadi turunan wasihron jeung nasaban kana jadi nasab wasihron jeung katurunan wa kana sareng bukti saha rebuka pangeran anjeun qodiron eta anu kawasa. Asali satu ari anu katiluna eta alwudu'u wudu iza aroda dimana-mana ngamaksud itu rojul atawa zauj aya nama kana yang sare itu rojul wahua jeng ari itu wudu sunnatun eta teh sunnah wakoslu zakarihi jeng ngumbah zakarna itu rojul iza aroda dimana-mana ngamaksud itu rojul aya uda kana yang ngabalikan dei jima eta rojul ilaiha ka eta mar'ah. Cekapola wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzikra sareng parantos dicarioskeun an ba'di sikoti ti sawareh pirang-pirang anu anu bisa dipercaya. Naon annaman sanyanya najalma qadama anu mihulaan itu man ismallahi ta'ala kana jenengan Allah ta'ala indal jima'i dina nalika jima'i jima'i zaujati tegesna ngajima' ka pamajikanana itu man wa surat al-ikhlasi jeng maca kana surah al-ikhlas ila akhirnya napika akhirna itu surah al-ikhlas wa kabaru jeng maca takbir itu man wa halala jeng maca tahlil itu man wa kola sarang ucap itu man bismillahil aliyil azim kana lafad bismillahil aliyil azim bismillahi kalau nyebat jenengan Allah al-aliyya anu mahaluhur al-azimi anu maha agung Allahumma ya Allah ij'al moga ngajadikan gusti haka itu turunan zurliatan kana jadi turunan tayyibatan anu alus ingkunta lamun mahbukti gusti kodarta eta ngeresakan gusti antuh rija kana yang ngeluarkan gusti min subi tina iga wakasan abdi Allahumma he Allah jannib mugi ngajauhkeun gusti ni ka abdi asyaitona kana setan wa jannib jeung muga ngajauhkeun gusti asyaitona ka setan ma kana perkara maksud perkara teh budak rezakta anu tos ngarezekian gusti ni ka abdi tumaya murut tuluy marantah itu si man azawjata ka pamajikan bil idtijai kalawan sare nyangigir ala janbiha kabulah gigirna itu mar'ah eta zaujah nu aya al aimani anu katuhu fa inna hamlaha mangga sanyanyana hamilna itu zaujah yakunu eta bakal bukti itu hamil zakaron eta teh lalaki biiznillahi ta'ala kalawan izin Allah ta'ala in qaddara lamun ngarasakeun saha Allah Gusti Allah taala berina ma'lur Allah hamlaha kana hamilna eta mar'ah min zalikal jima'i tina eta jima walazamtu jeung netepkeun abdi hadza dzikra kana ieu dzikir wa sifata jeung sifat fawajatu mangka manggihan kuring hu kana itu dzikir sahihan kana anu sahih la raiba anu henteu aya kamangmangan deui fihi dina itu dzikir wabillahi jeung eta tetep ka Allah wungkul at-taufiqu ari nyuhunkeun pitulung intaha parantos beres dawuhan ba'di sikoh cariosan ba'di sikoh mahdzufan barina aya anu dibuang naun ba'duhu sawarehna itu kaul Imam Suyuti
kala Imam Suyuti mah. Oh, pintah teh beres lawuhan Imam Suyuti tadinya di bayar. Kala nyarios sahabat Abdul Masyayihi sawareh pirang-pirang guru man ata kana lafad man ata man arsin sajal ma ata anu ngaji ma itu man sawajatahu ka pamajikan anak man fakola mangkang ucap itu man fi nafsi dina hatena man hina ahasa dina nalikana ngarasakan itu man bil inzali kana kaluar caimani layu diriku kana ayat layu diriku hul abasur layu diriku hentemendak huka Allah naun al abasuru pirang-pirang paningal wahwa serangri Allah yudriku eta mendakan Allah al-abasoro kana pirang-pirang paningali wahwa serangri Allah al-latifu eta zat anu mikanyah al-khabiru anu waspada yakunu maka bakal bukti saha al-waladu budak in qaddaro lamun ngeresakan huka itu walad saha Allah ta'ala gusti Allah ta'ala min zalika tina itu jima faikon eta anu ngaluhuran ka ibu bapakna itu walad faikon eta anu ngaluhuran walidaihi ala walidaihi ka indung bapakna itu walad ilman dina ilmu'na wasya'nan jeng dina tingkahna wa amalan jeng dina pada melana na insya'ala mengeresakan saha Allah ta'ala gusti Allah ta'ala. Kala nyarios musunnib fi hasyiatil bujairimi dina kitab hasyiah al-bujairimi alal khotibi nyarahan kana kitab Imam Khatib faidatun ariyah hiji faidah ra'aitu ningali kuring bi khatil arzaqi kutulisanana Imam Arzaq an Rasulillahi katampi ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna man sanyanya najal ma'aroda anu ngamaksud itu man antalida kana yan ngelahirkan saha imro'atuhu istrina itu man zakaran kana budak lalaki fa'innahu mangkasanya nyana itu man ya da'u eta nyimpan itu man ala bataniha kana luhuran patuanganana itu makah fi awalil hamli dina mimiti hamil wa yakul jang ucap itu man bismillahirrahmanirrahim kana lafad bismillahirrahmanirrahim bismillahi kalawan ngalap kalaban nyebat jenengan Allah ar-rahmani anu maparin nikmat ageng ar-rahimi turan maparin nikmat alit Allahumma hai Allah ini sanya nyana abdi usami eta bakal ngangaranan abdi ma kabudak fi batniha anu tetap aya dina beteungna itu mar'ah Muhammadan kana ngaran Muhammad fajal maka moga ngajadikeun gusti hu ka itu walad li pikeun abdi zakaron kana budak lalaki fa innahu maka sanya nyana itu ma atawa budak yuladu eta bakal dilahirkan itu ma zakaron barina budak lalaki insya'a lamun ngeresakan sahalo gusti Allah majarabun iya doa tas dicoba intah parantos beres kasauran musanib bayanu adniyatil harsi ari iya eta badai meretilakan pirang-pirang doa tatanduran atau jimaknya. Kala ngadawu gusti Allah ta'ala barina mahlur Allah waqaddimu li anfusikum kalayat waqaddimu li anfusikum waqaddimu jengkudu ngahulakan aranjin kabeh li anfusikum kana diri aranjin kabeh al-ayah kudu macakan anjin kana sampurna na ayat ay qaddimu tegesna kudu ngahulakan aranjin kabeh ma kana perkara yudda khoru anu disimpan itu ma lakum pikan aranjin kabeh minasawabi nyatana tina ganjaran ketasmiati sepertikan maca bismillah indal jim mai dina nalika jima watul bil waladi watula bil waladi jeung mentana budak ruwiya diriwayatkeun naon anana saha anana nabiya saestuna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kola eta ngadawuh Kangjeng Nabi man kola kana lafat man kola man sing saha jama kola anu ngucap itu man bismillahi kana lafat bismillah indal jima dina nalika jima faata mangka datang hu ka itu man saha waladun budak falahu mangka tetepikan itu man hasanatun falahu mangka eta tetepikan itu man hasanatun ari pirang-pirang kaalusan bi'ala di anfasi zalikal waladi kalawan sabing bilangan pirang-pirang napasna eta budak wa'ada di akibihi jeng bilangan budak jeng bilangan anak turunanana itu walad ila yaumil kiamati nepika poe kiamah. Makola sareng adawu Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cekap pula wallahu a'lam bissawab.
Bismillahirrahmanirrahim. Waqala sareng adawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khiyarukum kana lafad khiyarukum. Khiyarukum ari pangalusna aranjeun kabeh. Khiyarukum eta anu pangalusna aranjeun kabeh. Linisaihim kapirang-pirang nisa libnaisaim kapirang-pirang awewena aranjeun kabeh al-hadisa kudu macakeun anjeun kana sampurnana hadis. Au kama atawa saperti katerangan kola anu nyarioskeun Kanjeng Nabi wali ba'dihim jeung eta tetep pikeun sawarehna hukama fiha dina masalah jima tartibun ari nartibkeun atawa ngaruntuykeun nya ajibun anu naon ieu teh. Teruskan wahwa sareng riya tartib teh eta anna rajula sanyanya na lalaki iza roda di mana-mana ngamaksud itu rajul ayu jamia kana yan ngajima itu rajul zaujatahu ka pamajikanana rajul yan bagi maka periyogi naon ayakula yan ngucap itu rajul awalan dina mimitina assalamu alaikum kana lafad assalamu alaikum assalamu alika salamatan alaikum eta moga tetep ka aranjeun kabeh ya baba rohmani hai pintu zat anu maparin rahmat. Fatakulu mangka ngucap zaujatuhu pamajikanana itu rojul mujibatan barina ngajawab lahu ka itu rojul waalaikumsalam ya sayyidal amin waalaikum jeng eta muga tetep ka aranjeun kabeh assalamu arka salamatan ya sayyidal amin hei gustina jalma anu dipercaya. Fayakhudhu mangka nyandak itu rojul yadaiha kana panangana itu zaujah. Wayakulu jeng ucap itu rojul roditu billahi robba roditu ridho abdi billahi kagusti Allah robban kana jadi pangeran. Sumayag mizu tului ngarangem sumayag mizu tului ngarangem itu rojul sajayha kana dua susuna itu mar'ah zaujah. Wayakulu jeng ucap itu rojul Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kana lafad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma ya Allah sholli moga maparinan rahmat Gusti ala sayyidina kadunungan abdi sadayana Muhammadin tegesna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi sareng kakulawargina Kanjeng Nabi sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin sareng kakulawargina dunungan abdi sadaya Kanjeng Nabi Muhammad. Sumayu qabilu tuluy nyium itu rojul nasiyataha kana munanana itu zaujah qailan barina anu ngucap ya latifullah nurun ya latifu hei anu maha welas Allahu ari Allah nurun eta cahaya ala nurin dina luhurin cahaya syahida anu nyaksikeun naun anuru zat alaman kajalma ya sya'u anu ngeresakkan ka itu man saha itu nur kela-kela alaman kajalma ya sya'u anu ngeresakkan itu nur ka man suma ba'na zalika tuli dina sabadana itu nyium yumilu ngagilirkan itu rojul roksaha kana sirahna itu mar'ah atawa zaujah ilal janibil ayasari kabulah gigir anu kenca. Wayakulu jeng ngucap itu rajul fisam ika Allahu sami dina lafad wayakulu jeng ngucap itu rajul fisam ika Allahu sami fisam ika eta tetep dina panguping anjin Allahu argusti Allah samiun zat anu maha ngadangu mukobilan barina anu nyium wa nafihon jeng barina niup uzunaha kana cepilna itu zaujah al-yumna anu katuhu nafihon kalawan tiupan yasiron anu lalaunan suma yumilu tuli ngagilirkan etarajul roksaha kana sirahna zaujah imalatan
barina ngageserkeun latifatan anu laun ilal aimani kabeulah katuhu. Wa yaqulu jeung ngucap eta rajul, ma kana doa zikir anu tos dicarioskeun itu ma fi uzuniha dina kupingna itu rajul zaujah al yusra anu kenca. Kazalika nyakitu deui mukbilan dicium deunya. Tadi maca doana fi samikallahu sami. Suma yukabilu tuluy nyium deui itu rajul aynaiha kana dua parona itu mar'ah al-yumna anu katuhu fal yusra tuluy anu kenca. Saur sapalima ulah nyium kana panontenya. Tapi di dieu mah sunat. Qailan barina anu ngucap Allahumma inna fatahna laka fatham mubina Allahumma ya Allah inna sanyanyana kami fatahna eta ngabukakeun kami laka ka anjeun fathan kalawan ngabukakeun mubinan anu partela sumayu qabilu tuluy nyium itu sirajul khadaiha kana pipina itu zaujah al-yumna anu katuhu fal yusra tuluy anu kenca. Yaqulu bari ngucap eta rajul ya karimu ya rahmanu ya rahimu ya Allah. Suma yuqabilu tuluy nyium eta rajul anfaha kana pangamungna eta mar'ah qailan barina anu ngucap inda zalika dina nalikana itu nyium pangamung. Faruhu wa rihanu wa jannatu na'im. Suma yuqabilu tuluy nyium itu rajul katifaha kana taktakna itu mar'ah atawa zaujah. Wa yaqulu jam ucap itu rajul ya rahmanu dunya ya rahim ya rahmana dunya haizat anu ulas di dunya ya rahimal akhirati haizat anu ulas di akhirat. Semayu qabilu tuluy nyium itu rajul rokibataha kana leherna eta zaujah. Wa yaqulu jeung ngucap itu rajul Allahu nurus samawati wal ard. Allahu ari Allah nurun eta anu masihan cahaya. Nurus samawati eta anu masihan cahaya langit wal ardi sareng bumi. Semayu qabilu tuluy nyium itu rajul zaqonaha kana gadona itu zaujah. Wa yaqulu sareng ngucap itu rajul nuru habibil imani min ibadika sholihin. Summa yuqabilu tuluy nyium eta rajul rohataiha kana dua talapak tanganna yaitu zaujah al-yumna anu katuhu fal yusra tuluy anu kenca qailan barina anu ngucap inza dalika dina nalikana nyium talapak tangan. Maka zabal fuadu maro'a maka zabak henteu ngabohongkeun saha al-fuad naun al-fuadu hate ma kana perkara ro'a anu ningali itu rajul kana ema. Sumayu qabilu tuluy nyium itu rajul ma kana perkara baina sajaiha anu tetap aya di antara dua susuna eta zaujah. Wa yaqulu jeung ngucap eta rajul wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa alqaitu jeung nyimpen abdi alaika ka anjeun mahabbatan kana kacinta minni ti abdi. Sumayu qabilu tuluy nyium eta rajul sadroha kana dadana eta zaujah al-yusra anu kenca bihizai qalbiha kalawan ngalempengan kana hatena itu zaujah. Wa yaqulu jeung ngucap eta rajul ya hayyu ya qayyum ya hayyu haizat anu hirup ya qayyum haizat anu jumeneng. Sumayu jamiu tuluy ngajima eta rajul ka eta zaujah. Intaha parantos beres kasauran sahaya teh kasauran ba'duhum. Kabala wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu asrori khilqatil abkari ari ieu bab bade meratelakeun pirang-pirang rahasia bentukna pirang-pirang parawan. Qala nyarios saha ahlul firasati ahli pirosah wal khubri jeung sa wal khubri jeung spesialis bin nisa'i ka pirang-pirang istri. Izakana kana lafad izakana di mana-mana bukti naon famul mar'ati
bibirna awewe wasian eta anu lebar kana tah bukti naon parjuha parjina itu mar'ah wasian eta anu lebar oge idza kana di mana-mana bukti itu fam sogiron eta anu leutik kana tah bukti naon farjuha parjina itu mar'ah sogiron eta anu leutik deui kontur anu sempit. Kola nyarios syair min bahri tawili tina bahar tawil iza doko di mana mana sempit naun famul bikri bibirna parawan doko tah sempit naun furujuha pirang-pirang parujina itu bikrun wakana serang bukti li famiha eta tetep kana bibirna itu bikrun syiarun ari wakana sarang bukti li famiha eta tetep kana bibirna itu bikrun naon syiarun pirang-pirang ciri li farjiha bikin farjina itu bikrun wainkanat singlamun bukti naon syafataha dua bibirna itu bikrun ghali yudhataini eta anu kandel dua nana kana tah bukti naon syufroha dua bibir farjina itu mar'ah goli zota ini mar'ah bikun bisanya goli zota ini eta anu kandel dua nana wa ingkanata jeng lamun mah bukti itu dua bibir teh roki kota ini eta anu ipis dua nana kana tah bukti itu syafroha teh roki ko ini eta anu sempit dua nana. Paingkana cing lamun bukti naon asupa bibir handapna itu mar'ah rokikotan eta anu ipis kana tah bukti naon farjuha farjina itu mar'ah tawa bikrunnya bikrun we atuh dakernya ritakeun mar'ah we dakernya ritakeun mar'ah farjuha farjina itu mar'ah teh sugiron eta anu leutik paingkana cing lamun bukti naon famul mar'ati cangkemna bibirna awewe syadidal humroti eta anu banget beureum kana tah bukti naon parjuha parjina itu mar'ah japan eta anu garing aniru tubati tina babaseuh lain kana cing lamun bukti naon ieu teh wa ingkana cing lamun bukti itu mar'ah hadba'ul anfi eta anu pesek irungna pahia mangka ari itu mar'ah teh qalilatul ghurudi eta anu saeutik hayangna pin nikahi dina jima wa ingkana cing lamun bukti naon ma perkara waro'aha anu tetep di satu kanganana itu mar'ah hasanan eta anu alus fa'innaha tasanyanyana itu mar'ah syadidu rogbati eta banget resepna fin nikahi dina jima wa'ingkana cing lamun bukti itu mar'ah tawilata zaqni eta anu panjang gadokna fa'innaha tasanyana itu mar'ah fatihatul farji eta anu muka farjina qalilatan barina anu saeutik qalilatasyri bari anu saeutik bulu parjina wa ingkana cing lamun bukti itu mar'ah sogirotal hajibi eta anu leutik halisna fa innaha tasanyanyana itu mar'ah teh gomidotul farji eta anu jero parjina wa ingkana cing lamun bukti itu mar'ah kabirotal wajhi eta anu lebar raraina golizotal dofairi eta anu kandel punukna dala nuduhkan naon dalika itu mar'ah ala sogiril anjizati kana letik bujurna wakabiril farji jeng gede farjina wadoikihi jeng sempitna itu parji wa idza kasura jeng dimana-mana loba naun syahmu zuhiri kodamiha gaji lemak luaran telapakna istri wa badaniha jeng awakna istri awakna mar'ah azumatah gede naun parjuha parjina itu mar'ah wa kanat sarang bukti itu mar'ah makhtubatan eta anu dilamar inda zaujiha dina nalika aya inda zaujiha dina nalika aya salakina eta mar'ah tegas nama maksudna
tereh menang salakinya, tereh menang jodoh deket jodoh nak. Wa'idha kanat serang dimana-mana bukti itu mar'ah nati atas saqaini eta anu nonjol dua bitisna fisrobati barina keras. Fa'inaha tasanyana itu mar'ah te syadidatus syahwati eta anu banget syahwatna. La sobro anu hente sobar laha pikeun itu mar'ah anil jima'i tina jima'. Wainkana jeng lamun bukti naun ainu ha dua panona itu mar'ah kahilatan eta anu disipat kabirotan tur anu gede. Fainaha tasanya nyana itu mar'ah teh ya dulu eta nuduhkan itu mar'ah ala doiki rohmi kana sempitna rahim wasobirul ajizati jeng letikna bujur ma'a idho mil katipi serta gede na serta gede punukna. Koma tadinya fa innaha ya dulu ala dzikri rahmi koma wasugi ulang azizati jeung ari letik bujurna awewe ma'a izmil katipi serta gede punukna yadulani eta nuduhkeun yaitu sugi ulang azizah ma'a izmil katip teh ala izmil farji kana gede farjina. Nafisatun ari yaita masalah anu indah cenage. Kola nyarios saha al-hukama'u ulama ahli hikmah. Man sing sahajal man kana lafad man sing sahajal mak wajada anu manggihan itu man fil mar'ati di awewe. Asyurata awsopin kana 10 pirang-pirang sifat. Palayan bagi mangka hente peryogi. Naon akhduha nyandakna itu mar'ah. Ahaduha ari kahijina itu asyaroh kaunuha eta kabuktianana itu mar'ah. Qasirotal qomati eta anu pendek awakna. Asani ari anu kaduana eta kaunuha kabuktianana itu mar'ah. Qasirotal sya'ri eta anu pondok rambutna. Asalisu ari anu katilukna. Rofi atal jasadi eta anu jangkung awakna. Jika pula Allah alam bisawa. Bismillahirrahmanirrahim. Arabiu ari anu kaopatna sulayatul lisani eta anu goreng cariosanana. Alkhamisu ari anu kalimana eta kaunuha kabuktianana itu mar'ah. Munqati atal auladi eta anu mandul. Asadisu ari anu kagenepna eta kaunuha kabuktianana itu mar'ah. Indaha di sandingan itu mar'ah. Eta kanuha kabuktianana itu mar'ah indaha eta tetap bisa geringan itu mar'ah naon inadun egois. Asabiyong ari anu katujuhna eta kanuha kabuktianana itu mar'ah masrifatan eta anu boros mubazirotan anu ngamubazirkan harta. Asaminu ari anu kadalapana eta kanuha kabuktianana itu mar'ah towilatal yadi eta anu panjang lengena maksudna mah tukang papaling. Atasium ari anu kasalapana eta konuha kabuktianana itu mar'ah tuhibu eta mikaresep itu mar'ah azinata kana dandan indal khuruji dina nalika kaluar ti imah. Al asyuru ari anu kasapuluhna eta konuha kabuktianana itu mar'ah mutalliqatan eta anu ditolak min ghairihi ku salianti salakina itu asyir salakina jalma. Intaha parantos beres kasauran ba'du kasauran hukama maksud nama janda merenya hadza ari iya nafisah teh akhiruma eta akhirna perkara yasaro anu moga ngagampangkeun saha Allahu Gusti Allah lana ka abdi sadayana jam'ahu kana ngumpulkeunana itu emak falillahi mangka eta tetep pikeun Allah. Alhamdu mangka eta tetap kagungan Allah. Alhamdu aris sadayana puji. Wasana'u sarang pujian ala kulli halin kana saban-saban tingkah. Wa azka sholati jeng ari lewih alus-alus jeng ari anu lewih alusna sholawat wa taslimi jeng salam.
ala sayyidina eta moga tetap kadudungan abdi sadayana Muhammadin tegesna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa man jeung jalma wala anu nyaah eta man hu ka nabi khairi sahbin nya eta anu pang alus-alusna sahabat nabi wa aling sareng kulawargina Kangjeng Nabi wa nasalu sareng nyuhunkeun abdi sadaya Allah ka Gusti Allah ayu wafiko kana yen moga maparinan taufik atawa pitulung Allah na ka abdi sadaya na li solihil amali kana alusna pirang-pirang amal wa ayya umma sareng yen moga nyurambahkeun Allah atawa ngaratakeun Allah naf'a hadhil qurasati kana kamanfaatanana ieu lembaran al-hakirati anu hina liman pikeun jalma hiya anu ari itu man teh lahu hiya anu ari itu qurasah teh lahu eta tetep pikeun man minan nisa'i nyatana ti pirang-pirang awewe warijali jeung pirang-pirang lalaki amin moga ngaijabahan moga ngaijabah Gusti kana doa abdi sadaya kultu ngucap abdi kama sapertikeun keterangan kola anu nyarios di syair amutu wa yabqa kullu ma qad katabtuhu faya laita man yaqra'u kita kuhaye bahar nadia logatan wilah amutu bakal maut abdi wa yabqa jeung bakal tetep saha kuluma sakurus naon merunya naon kuluma sakurus sakur perkara kode kata betul anu tos nulis abdi hu kana itu ema faya laita mangka wahei mana-mana wae jalma faya laita man mangka wahei mana-mana wae jalma yaqra'u anu maca itu eman kitabi kana kitab abdi da'a mangka ngadu'akan itu eman li kanggo abdi alhamdulillahi rabbil alamin beres ye logatan kitab fathul ijar dina kaping 18 Oktober 2023 malam Jumat wallahu a'lam bishawab.